Isuk di dinya ya acara wah bray. Oh wah lo Ray. Kabeneran ngilu jeng orang ya. Kamana le? Eta ngadu bagong cakar. Siap lah. Siap. Lain. Ari bagongna menang ti leuweung mana? Pantau menang bagongna eueuh. Har, arek ngadu bagong kumaha ari bagongna eueuh mah? Pancina di dinya rek ngilu bieu. Alusnya. Aing gelekeun bagong, sudah digegowe ku anjing. Abong ngasana ampun, deing dasar jalma burung.